tilu nyata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam maparin nasihat ka Ibnu Umar di antawisna isi nasihat nate pun di dunia ka annaka gharibun. Hirup anjeun di dunia seolah-olah seperti orang asing, jalma asing, au abdi sabil atau mungan sautur lewat. Urang asing teh nyaeta jalma anu orang asing teh nyaeta jalma anu dengan gaduhan tempat oge dengan gaduhan keluarga. Sapertos contohna jalma nu mubara mencari maisah neangan kahirupan di Arab Saudi. Tadi Arab teh eta orang Indonesia, orang Arab teh disebut orang asing. WNA warga negara asing. Sadaya menyabat di Indonesia, Arab Saudi disebutna teh warga negara asing. Hartosna teu menetap di eta tempat dan mang teu keluarga tinggal tempat. Eta mah ngadulungan kadang-kadang bajikan nu hiji waktos eta jalma teh bakal balik ka tempatna anu salamina ditinggalkan. Anu teu pernah pindah. Tah tangtos jalmi anu sadar, tangtos jalmi nu berakal sehat, eta jalma teh bakal bebekalan, bakal bekal darek kuih ka tempatna dan masa membara di Arab Saudi mah. Tangsu sadara setiap saat dipikirkeun sangkan mungkin balik di Arab teh bahwa dirham atau dinar atau artos anu seueur oleh-oleh oge seueur supaya biasa dinikmati di tempat padukanna, di tempatna. Lamun mah aya jalma anu keur mubara ditu teh kalah diseepkeun eta artos meunang gawe teh dipake ngabangun hotel, dipake umpama meuli mobil, katus bus, padahal rek indit rek balik ka Indonesia tapi nyieun imah bertingkat-tingkat di Arab. Umpama rek ditinggalkeun atawa mobil nu saloba-lobana nu rek ditinggalkeun. Tah atuh balik teh lengoh teu mawana naon sabab geus disimpen di tempat di negara nu asing teh. Tah kitu Rasul ngaibaratkeun nasihat nasihat nu kamari nyaeta ka Ibnu Umar. Di antawisna eta teh gambaran yen manusia seperti nu asing nu mubara di alam dunia. Hiji waktos mah bakal balik ka tempat anu satrasna langkung lami nu hakiki nu sabenerna. Tangtu jalma nu yakin bakal balik ka tempat anu hakiki anu sabenerna eta bakal benar-benar ikhtiar naon-naon bae anu kira-kira bisa dibawa ka tempat anu sabenerna. Sapertos tadi gambaranana, bebekalan itu disimpeneun tinggalkeun di alam dunia, ari ka akhirat lengoh teu mawa amal kasaya. Harta upami kalarasan dipasihan ka jembaran harta, leres-leres eta harta teh dijadikeun sarana ke perbekalan engke di akhirat. Kitu deui lamun dipasihan kakuatan pikiran, dipasihan kakuatan tenaga, tah tenaga tawa kota
Itu dina hadis anu kamari sehingga Umar bin Khattab nyaur cenah lamun isu-isu ulah nungguan pasosore jeung kitu deui pasosore ulah nungguan isu-isu lamun boga niat rek ngalakukeun kahadean hartosna ulah ditunda-tunda. Itu maksud dina hadis nu kamari. Salajengna hadis nomor 4 nyaeta ieu diantawisna tos masyhur urang kadang-kadang apal naon bunyina ieu bunyina wa ibnu Umar radhiyallahu anhu di Ibnu Umar mugia Allah ngaridhoan ka anjeunna anu Umar wa ibnu Umar radhiyallahu anhu di Ibnu Umar mugia Allah ngaridhoan ka anjeunna duaan maksana ka anjeunna duaan teh ka Umar bin Khattab sareng Ibnu Umar sebagai sahabat oge. Umar bin Khattab sahabat, Ibnu Umar oge sahabat putrana Umar bin Khattab. Lantaran disebut Ibnu Umar teh nyaeta Abdullah bin Umar. Qala anjeunna nyarios qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh man tasabbaha biqaumin fa huwa minhum sing saha nyarupaan hiji kaum maka manehna teh kasuk ti golongan eta kaum ti golongan manehna. Ta ahsanah dina Ustaz Ahsan rahimahullah dina buku terjemah Bulughul Maram aya sakedik penjelasan nyaeta teu kenging nyarupaan teh diantawisna ka jalma kafir khususna nyaeta ngeunaan ibadahna terus nyarupaan upacara keagamanana terus naon pergaulanana terus naon diantawisna oge nyaeta pakaianna atawa beraksi tah diantawisna teu kenging hiji jalma muslim nyaruaan jalma kafir atawa jalma musyrik boh dina ibadahna atawa upacara keagamanana atawa dina pergaulanana oge nyaeta dina bergaya berpakaian beraksi gitu. Jadi eta diantawisna tasabbuh teh tapuk sabung teh nyata nyaruaan di dieu wa tasabbuhu qad yakunu tasbihan bil kufar aw bil fasikin aw bil fasikin tasabbuh teh kadang-kadang kaayana tasabbuh teh ka jalma kafir oge ka jalma fasik aw bil aradi atawa agama ngabalir tina agama berpaling tasabbuh ka jalma kafir tadi diutarakeun nyaeta ayat tasabbuh nu ngeunaan nyaruaan ka jalma kafir tina ibadah maranehna kumaha contohna ya jantawisna menyebabkan ulang tahun. Nah, selesai dina eta ulang tahun. Ulang tahun eta teh nyaeta kawitna mati agama Nasrani anu disebarkeun ku misionaris Kristen. Ku misionaris nyebar-nyebarkeun gitu. Sehingga lantaran sering dilakukan umat Islam jeung loba nu ngalakukeunana anu tadina asing eta kebiasaan kieu teh nyaeta jadi teu naha lantaran meureun eta teh dianggap lain tina luar Islam. Tah kerja muslim man tasabbaha biqaumin bahwa minhum ta'amun jalma anu saewaan hiji kaum boh kaum Nasrani boh kaum Yahudi atau musyrik maneh teh sateh sarua jeung maranehanana atawa menghina ibadah sok aya naon
Nah, terus diturutan kan dia nyambung gitu. Oh, marina salom gitu kan. Salom gitu kan. Salah satu dari eta itu. Maka dia yang tawisna dina ieu hadis teh saperti dina Al-Qur'an cenah wa may yatawallahu minkum fa innahu minhum sing sareng ngangkat maranehna di antara maraneh fa innahu minkum maka maranehna sabab golongan maranehna gitu ngangkat jalma kafir di antara maraneh sabab maraneh teh golongan jalma kafir gitu. Jadi ieu teh jantawisna aya targhib aya merupakan peringatan gitu supaya menghindari nyaruaan ka jalma kafir khususna atau jalma musyrik. Targhib itu memberikan peringatan maksudnya ayat targhib memberikan motivasi paman tasabah bisolihin bahwa inilah nyaruaan kan soleh mah didinan ku Allah. Jadi tasawuf teh lain kafir banyak dan ang saleh kan balaga ge saleh bisa nurutan kalau pakaian umpamana teh mah rapi saropan nalika rek salat umpamana teh nurutan lah siga rapi itu ke masjid terus rapi nurutan nyaruaan kanu hade mah didinan ku Allah. Minhum wa man tasabah bil kufar wal fasiqin bahwa wal iyadu billah minhum jeung sing sajama anu tasabuh nyaruaan kanu kafir jeung kanu fasik maneh teh berlindung ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulah diberikan ka nyaruaan. Dina hadis ieu nyaeta ayat wa hadzal hadis yadullu ala addati masaila. Jadi dina hadis ieu teh aya sababaraha masalah, baru rupa bahasana. Tadi muka ini masalah pertama, masalah targhib atau targhib sareng targhib. Memberikan motivasi, memberikan penginsinan. Jadi penginsinan supaya adik umat lah menurunkan jalma kafir gitu. Dina gaya hidup gitu nya, gaya berpakaian, dina aksi kan itu sok ayahnya berpakaian mengikuti. Jelas-jelas kafir pemenang memusuhi Islam diturutan gitu. Selanjutnya masalah sania yaitu ala tahrimi tasabbuhi bil musyrikin wa kadal fasikin. Masalah kedua tina hadis anu tadi teh nuduhkeun kana haramna tasabbuh ka jalma musyrik kon kitu deui ka jalma fasik mimma wa min qasaihim wa misal tasabbuhi bihim fil ibadati bil fi'li mislu ta'liqus sholibi fala yajuzu lil muslim seperti tasabuh kamaraneun jalma kafir teh dina ibadah perbuatanna seperti ngagantungkeun salib gitu ya make salib pikeun jalma Islam tapi make salib sok ayatnya rasa bergaya gitu maka pada yajuzu lil muslimin ayyatiqo sholiba maka temenang pikeun jalma muslim ngagantungkeun salib walau lam ya'taqid dianata dari sok sanajan teu ngayakinkeun kana agama teu ngabenerkeun kana agama teu yakin kana agama mah teu percaya mah eta teh kafir ari pakaianna salib dipake tah gitu dipake jas kalau gitu jas mah mah kage nikahan teu yakin padanya jasnya teu dan alasan pemanasan misalnya muslim biasa jadikan suatu peribadatan teman-teman ya,
Atau itu dari cenah dia wanisal tasabuhi bil musyrikin bil qaul ayatakan lama bi kalimatin muhtasatin min muhtasatin bil musyrikin pada la yajuzu tasabuha bihim bi alfa di kalimatihi. Tak itu dari lamun ayat naon contohna kita sabukan muslim dina ucapan atau mislu aliyata kalama bi kalimatin muhtasatin bil musyrikin seperti kalimat atau ucapan anu khusus dikeun musyrikin diucapkeun ku urang nya musyrikin itu ucapan-ucapan musyrik ya salah satu nama dari salmon gitu ya salmon atau salam sejahtera salam nusantara salam nusantara assalamualaikum nusantara gitu kan ngomong gitu. Tadi kayaknya oke ucapan oke gitu nurut nyarupaan maranehna Ta'ata diantawisna. Tapi upami kerja jalma kafir gitu, jalma kafir teh nurutan ka jalma kafir atau jalma musyrik, tapi urusan karunyaan tah eta mamunan gitu. Nurutan kemajuan teknologi jalma kafir, tah urang teh mempelajari terus nurutan dugikeun ka maju tapi saeta perkara eta teh terkait sifat kedunyaan. Nah, seperti kemana tema mulai nama dalam suasana ITE istilahnya mah udah ganti di lima proyek gitu. Asal ilmu nama itu teh gimana? Tidak kafir ilmu nama gitu. Ilmu nama mungkin paling maju mah di Cina, itu mah bisa mengalahkan dunia ekonomi dunia. Gitu. Tapi kurang teh diturutan. Eta teh pernah Rasul ke waktu perang Hondak nalika meulah batu gitu. Teh nurutan ka batu meulah batu keur nyieun parik di Hondak gitu. Nah perang Hondak mulikeun ka diturutan waktu perang teh ngadamel walungan gitu, walungan saat benteng parik sebagai hadang supaya musuh teu nyerang ka Rasulullah sareng kaum muslimin. Strategi eta strategi teh kalau teh tiasa wae tinu jalma kafir diturutan ku kaum muslimin tah perkara keduniaan mah seperti berbisnis teknologi sareng ilmu-ilmu keduniaan sanesna nurutan urang teh si kaum kafir gitu. Nah, eta selagi eta keduniaan teh teu aya perkara anu nyegah keharamana ini gitu. Garamana teh gitu. Al aslu bil muamalati afun. Asal dina muamalahna boleh hatta dalil ditahrim sehingga nantung aya dalil nu nyegahna mengharamkeunana kitu usul fikih. Aya dalil anu mengharamkeunana. Ya eta teh taklif kita teh tuturuti teh kabatul tasawuf gitu. Upana teh mah gitu nya. Selanjutnya, taeta diantawisna terkait sareng tasawuf. Jadi tasawuf teh kajalma musyrik dina perkara ibadah, ya. Tadi perkara ibadah nurutan ulang tahun, ulang bulan, ulang tahunnya. Atau mun dina ibadah mah jalma musyrik mah pencitan ke berhala gitu. Atau orang pencitan ke roh gaib kumana dewasa kita tersambung kan itu roh gaib gitu atau pencitan anu menimbulkan kemusyrikan lantaran dibatur kayak gitu termasuk namanya tolak bala termasuk mungkin khawatir tersambung ya muana tema dibatur aya lantaran di urang aya Milada gitu. Kita sabu bila ukuran dari batu gecanan gitu. Berapa orang Kristen luar Islam besok peringatan ke Yesus
hadis nu satrasna nyaeta hadis Ibnu Abbas wa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ti Ibnu Abbas mugia Allah ngaridwan ka anjeunna duaan teh nyaeta Abbasnya sareng Abdullah bin Abbas. Seueur di zaman Rasulullah nami teh Abdullah. Janten lantaran seueur nami Abdullah teu pahiti disebat disandarkeun ka sepuhna. Disandarkeun ka sepuhna. Jadi nami teh Abdullah bin Abbas, Abdullah bin seueur nya terusna dina hadis-hadis dina sanad-sanad disebatan. Saur Ibnu Abbas kuntu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman. Dina hiji poe kuring dipengkereun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh ya gulam he anak, maksudna teh gulam teh karesan Ibnu Abbas teh yuswana 10 tahun. Jadi nyebut ya gulam teh beda karesan Ibnu Abbas teh diutarakeun nyaeta umur Ibnu Abbas radhiyallahu anhu nyaeta hina idan asar sini. Jadi kira-kira 10 tahun. Jadi sebatna ya gulam junior kene, sahabat junior gitu kan ya. Junior kene. Ya gulam cek, nah kita dengan cek jam kieu itu masih tahu siap Rasulullah. Ya gulam ihfadillah yahfadka. Jaga Allah, engke Allah bakal ngajaga anjeun. Jaga Allah, engke ngajaga Allah bakal ngajaga anjeun. Nah itu hadisnya ihfadillah tajidhu tujahadaka. Jaga atau raksa Allah, engke anjeun bakal mendengar masana ayat di hareupeun anjeun gitu. Ieu teh diantawisna maksana ihfadillah raksa atau jaga ajaran Allah, jaga agama Allah. Maksudna nyata jaga ajaran Allah Subhanahu wa taala teh nyata naon ngajaga ngalaksanakeun ngajaga parentah Allah. Ku ngalakukeun ku dilaksanakeun eta parentah Allah teh. Kitu deui ngajaga agama Allah teh, ngajaga Allah teh nyata ku nebihan cegahan-cegahanana anu kedah ditinggalkeun. Teh ngajaga agama Allah. Ngajaga agama Allah, ngajaga Allah teh maksudna ngajaga agama Allah, ajaran-ajaran Allah. Ajaran-ajaran Allah. Nu parentah-parentah Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an atawa parentah Rasulullah dijaga parentah-parentahna teh ku cara dilaksanakeun gitu. Kitu deui ditinggalkeun larangan-larangan Allah nyaeta ku jalan ngajaga larangan Allah nyaeta ku jalan ditinggalkeun gitu. Yang tangke Allah bakal ngajaga anjeun. Jadi menan cek aya dina iman al-jaza min jinsil amal, ari balasan sesuai dengan jenisna amal gitu. Mun eta jalma teh ngajaga agama Allah bakal ngajaga. Ngajaga naonna Allah maksudna ngajaga teh nyaeta di dieu ngajaga dirina, ngajaga kesehatanna, ngajaga keluargana, ya terus gitu. Ngajaga teh aya 2 rupi. Ngajaga teh aya 2 rupi. Allah baris ngajaga kaeta hamba nu ngajaga ajaran Allah 2 rupi. Aya nu berkaitan jeung dunia, aya nu berkaitan jeung akhirat. Aya nu bersifat keduniaan, aya nu bersifat akhirati. Gitu. Dijaga Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun ngajaga Allah mengabalas gitu. Aya nu dibalasna teh kumaha nu kaitan jeung dunia jeung dikaitan sareng akhirat.
bisnisna atau usahana gitu, ngajaga gitu. Atau naon bae anu bakal marabahaya anu goreng dijaga Allah Subhanahu wa taala selami eta jalma teh ngajaga agama Allah. Saterasna alapun ngajaga urusan akhirat Allah Subhanahu wa taala ngajaga agama nah tina perkara-perkara subhat ngeunaan agama anu nyerang terus gitu marepet gitu nya nyerang ka dirina kumaha sapertos kumaha seueur kanu awalna dianggap benar aya naon liberalisme aya naon pluralisme aya Syiah aya komunis sareng aya Bahai jeung isme sejenna tah jalma anu ngajaga agama Allah tantos anjeunna dijaga ku Allah Subhanahu wa taala sehingga bisa bertahan gitu. Sok sanajan karosan sok sanajan eta teu mampu lantaran tadi eta jalmi teh ngajaga agama Allah tempuh dina ngajaga agama Allah Subhanahu wa taala. Yang Allah Subhanahu teh ngajaga dijaga perkara dunyana dijaga perkara anu kaitan sareng akhiratna gitu. Tah eta tetep bertahan. Oke ngajaga syahwatna, syahwat hawa nafsuna, anu hawa nafsuna gitu. Nggak berung karena lantaran ari manusia teh syahwat teh resep karena perkara kesenangan sok sanajan dipapaesan kesenangan syahwat anu perkara-perkara haram nu ngajaga agama Allah Subhanahu wa taala dijaga dirina tina agama syahwat pada tema hawa nafsu anu ngaberung gitu ya dina baik tina harta haram atau tina perbuatan anu menjurus kepada dosa. Nah, ditoel dijaga gitu. Dijaga Allah Subhanahu wa taala. Tah aya deui maka diantawisna aya salah nu kapungkur nyarios cenah kuring ningali dampak maksiat kuring teh sok katingali ka anak atau ka pembantu atau ka keluarga sok katingali kumaha lamun kuring maksiat wae eta teh ku Allah diganggu hukuman budak teh jadi nakal jadi bandel gitu. Jadi bari bandel teh janten bandel aya hukuman gitu. Biasa oke diuji teh gitu. Berhukuman lantaran melanggar teu ngajaga agama Allah, tergelincir karena ngajaga agama Allah sehingga kejadian istri jadi terbenang di papatahan gitu atau istri itu jadi naon gitu ya. Istri saya sudah muaya. Nah, istri jadi mau sorangan ya gitu. Jadi mau sorangan susanajan atau jaya jeung agama. Anak itu benang patahan. Mau sorangan seperti ngomong ayo kurang egois gitu sedasar para ulama bising kurang oke kasut dengan jaga agama dan itu bising anu Allah lantaran Allah ngajaga keluarga sareng istrina oke hatana bising kurang teh berdampak ke akibat ulah paripurna kurang anu nyimpang dina agama mungkin baik nyamperekeun agama maka bisa anak istri nanti dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dijaga dina perbuatan maksiat. Kitu deui mun pembantu nanti dijaga Allah Subhanahu wa taala dikeun ka ceceramat bae sagala leungit emas leungit meuli dikrowet membantu terus kemudian memang membantuan dagang kalah karugi dibantu jalma eta mah biasa eta teh itu saudara ulama salaf kapungkur ngajelaskeunana. Maka urang sadaya itu dijaksanakan dijaga Allah Subhanahu wa taala tekah istiqomah sok sanajan di lingkungan anu memang seueur tantanganana da istiqomah supados Allah Subhanahu wa taala dijaga urang sadayana. Terus di dieu diutarakeun dina hadis anu saterasna
Wa idza sa'alta fas'alillah, lamun nyuhunkeun ya nyuhunkeun ka Allah gitu. Jadi atosna ieu teh ngandung ajaran tauhid di mana jalma kudu leuwih merhatikeun teh curhat pengeluhan ngadoa nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu terkait jeung nu teu mampu ku manusia. Ieu teh teu mampu budak teh naon istilah disakolahkeun pasantren teu lihat tapi tapakna teu aya cenah kitu. Tah urang teh teh kan karena bolak-balik hate jalma teh Allah Subhanahu wa taala. Nu bolak-balik eta budak sangkan soleh, da sanes ustad anu ngajadikeun soleh teh. Sanes mau balik sanes. Atau sanes pesantren ngajadikeun soleh teh. Tapi kurnia Allah Subhanahu wa taala mangrupikeun rezeki ti Allah Subhanahu wa taala musaka tidak nikmatna. Maka urang ulah lepas di samping wasilah lahiriah dititipkeun ka pesantren, disina ngaji, tah urangna di samping eta kedah caket sareng Allah Subhanahu wa taala selalu ngaminta bantuan jeung pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Dasarot aya menta ka kuburan gitu maksudnya itu ajaran tauhid gitu. Maka kalau menta ka kuburan, menta ka kuburan, hoyong meunang berkah dina kahirupan, datang ka haji ka kaitan. Kemana ya telah yang berkah dina kahirupan teh? Itu. Aya umpamana teh mah yang budak teh yang guru-guru boga salaki menta di kaditu. Ayah beri kubari rezeki menta di kaditu. Nah gitu di antara istilahnya. Nah itu padahal anu ngajodohkeun Allah, ngagamikeun rezekina Allah gitu. Nah udah ngajak minta ka jalma anu teu bisa naon-naon. Kanu geus maot umpamana teh mah gitu. Kapan geus teu berdaya eta nu geus maot kan perlu pertanggungjawabkeun amal anjeunna waktos di dunya ge. Nah kira-kira nikmat atau nikmat tungguina. Nah kadang orang-orang berani mengorbankan harta ngan saukur minta anu teu jelas anu dipintana. Jeung kedudukan eta nu didinya teh nu di kuburan teh nah benar-benar soleh teu bisi ngawatir dina dongeng mah eta teh anak meong dikubur terus di gitu bising gitu. Leuwih jelas sejarahna bising gitu. Maka minta ke Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan tauhid gitu, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Dumikeun berwasilah ku kalimah-kalimah tauhid mengesahkan Allah eta teh kasida istimewana. Kantos dina hadis kieu. Aya di sahabat ngadoa ka Allah, Allahumma inni as'aluka bi anni asyhadu annaka antallah la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tauhid rukunnya eta mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Terus kadang Rasulullah eta teh ngadoa teh bacaan ngadoa teh bertawasul berwasilah ku keesaan Allah. Jeung Rasulullah sallallahu eta jalma lamun menta di cumonan ngadoa dikabulkeun lamun naon istilahna minta perlindungan dilindungi lantaran saking mentauhidkeun Allah Subhanahu wa taala. Terus faidastanta fasta'in billah, jeung lamun minta tulung ka Allah Subhanahu wa taala. Ulah minta tulung ka dukun. Nah gitulah. Nah minta tulung ka dukun teh mun aya cager penyakit terus minta tulung teh ka kan jalma pinter. Jalma pinter teh pinternya nyahoana di perkara gaib gitu. Kayak ari kahin teh atau Arab kita punya nyahoana di perkara gaib nasib nu bakal datang gitu. Nu bakal datang. Nah, sehingga ditegaskeun man ata arafan fasalahu an syai'in fasadaqahu lam tuqbal salatu arba'ina yauman. Singsan datang ka Arab atau terus nanyakan sesuatu perkara bari ngaya
ihfanillah tajidhu tujahadaka teh nyata ngajaga agama Allah teh maksudna kataatan ka Allah Subhanahu wa taala. Taat ka Allah Subhanahu wa taala. Engke tajidhu tujahadaka. Engke anjeun bakal tajidhu tujahadaka eta nu ihfanillah tajidhu tujahadaka sapertos cenah Al-Qur'an dina diingatkeun qala Allah Subhanahu wa taala fadkuruni adkurkum. Nah, makanya perlu ingat ke kami, kayak kami bakal ingat ke orangnya. Nah, itu di atasnya. Nah. Saterasna taya ada hadis mustrasna hiji deui nyata an Sa'd bin Sa'd radhiyallahu anhu qala Sa'd bin Sa'd radhiyallahu anhu qala anjeunna nyarios ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hiji lalaki hiji jalma datang ka Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala lajana ya Rasulullah Rasulullah dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Tulukeun ka abdi kana amalan anu lamun abdi ngamalkeun eta amalan Allah cinta ka abdi mika cinta ka abdi. Wa ahabbani an-nasa jeung manusia mika cinta ka abdi. Jadi itu sahabat semangat gitu. Bahwa sahabat ini kuningakeun mungkin ka istilahna semangat lamun mah alina terang gitu terang datang ke Rasulullah SAW maksudna hoyong amalan anu langkung utami hoyong diamalkeun. Ya naroskeun teh saneseukeun naroskeun sebagai pengetahuan tapi naroskeun amalan kira-kira istimewa anu nimbulkeun Allah cinta. Nimbulkeun Allah cinta. Saterasna faqala Rasulullah sallallahu izhad fid dunya tuhibbukallah. Zuhud dina dunya jeung tantu anjeun dipika cinta ku Allah. Wa izhad bima indan nas tuhibbukan nas. Jeung zuhud dina naon anu aya di manusia engke manusia ge bakal cinta. Jadi zuhud nyata dina dunya nu kapungkur dina sasai kamari sering atos dibahas. Jadi dunia dijadikeun sarana anu langkung manfaat tapi lain hartosna identitasna jeung kamiskinan atawa urang lain hartosna mun kabeneran loba teh bukan teh sejen sehingga urang teh timbul kesengsaraan jeung kepailitan sakitu. Ya kebutuhan urang diperlukeun seperti urang seueur mobil harta beli mobil lamun mah mobil teh langkung saya di langkung manfaat tah gitu. Peser mobil mun butuh kapal perang lamun keur perang supaya terjaga tina musuh nya peser aya peser mah kitu kapal. Tah artina upamana teh mah urang compang camping loba pangabutuh teu dicumponan padahal butuh eta teh bermanfaat. Yang iman pemana tema ke anak supaya anak bisa membangun rumah tangga anu benar bisa mimpin dari terus diowai ku jadi kolot pangieun leutik-leutik saya mamuk oge cek balik bahasa kolot mana geus saya mamuk cek gitu eta teh nya kedah eta mah tos jelas eta teh kemanfaatan. Jadi lain dimulkeun urang teh identik jeung ngajauhan dunya berusaha malah Rasul kapan aya ajaran-ajaran kaitan jeung muamalah ajaran perdagangan sewa menyewa jeung sagala rutina. Hartina eta teh guru usaha teh gitu supaya naon teu ngagantungkeun diri kanu sejen. Terus ijhad bima indanas itu kata urang teh juhud tina naon dimiliki ku manusia nggambarkeun qanaah. Urang teh urang ulah banyak harapan
lamun supaya naon supaya beres batu teh mere maaf ngomong membuta penta mah tadi membuta penta mah gitu kan kita jadi ke lamun kurang menjaga diri muruan